Al-Quran mangrupakeun kitab suci anu diturunkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab anu disebatkeun Al-Quran teh lafdun munazzalun ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mu'jizu wal muta'abbadu bitilawatihi walau bi aqsari surah. Lafad anu dilungsurkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumana melalui malaikat Jibril alaihi salam, al-mu'jizu wal muta'abbadu bitilawatihi, jadi sebuah kemuliaan, jadi sebuah ibadah ku dibacana walau bi aqsari surah, sanajan pangpendek-pendekna surah. Pami kurang diperhatoskeun pangpendekna surah dina Al-Qur'an surah Al-Kautsar, inna a'tayna kal kautsar sareng saterasna. Sanajan pangpendek-pendekna tina surah, sanajan sapotong ayat, najan ukur sababaraha huruf anu ku urang diaos, insyaallah wal muta'abbadu bitilawatih, janten ibadah ku dibacaan. Ciri khas Al-Quran hiji, ngajelaskeun kebenaran secara gamblang sakumaha firman Allah subhanahu wa ta'ala anu tertera dina surah Al-Bayyinah ayat 2 bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah, nyaeta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu tugasna macakeun lembaran-lembaran suci Al-Qur'an. Kemudian Rasul diutus saat masyarakat Arab Mekah seueur anu jahiliyah ngayakini bahwa pangeran itu seueur. Jadi teu cukup ti hiji, orang-orang jahiliyah meyakini bahwa Tuhan teh seueur pisan, sehingga ketika Futuh Mekah tahun 8 Hijriah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngahancurkeun sekitar 360 patung patekong nu aya di sabudeureun Ka'bah, nu mana disembah ku orang-orang jahiliyah harita. Sabab orang jahiliyah ngayakini bahwa pangeran itu seueur. Jauh tina bener. Penyembah berhala-berhala anu disangka yan ku aranjeuna eta berhala teh pangeran, bari jumlahna leuwih ti hiji. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakwah, saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakwah nomor kahiji, Tuhan itu hanya satu, pangeran kur hiji. Sehingga ningali dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu nyebutkeun bahwa pangeran ngan sakadar kur hiji, masyarakat Mekah ngarasa heran. Cek masyarakat Mekah, kunaon bet Muhammad make ngajadikeun pangeran kur hiji, padahal urusan urang loba, urusan urang seueur, kedahna kuduna pangeran oge seueur, supaya tiasa mantuan karena kaperyogian urusan orang anu memang seueur. Kisah eta, kejadian eta diwikakeun diabadikeun ku Allah subhanahu wa ta'ala dina surah Shad. Aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Jadi ngarasa kaget orang-orang Mekah sabab salami ieu nu diyakini ku orang Mekah bahwa pangeran teh leuwih ti hiji, loba. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakwah diutus untuk menyatakan bahwa Tuhan itu hanya satu. Kulantaran orang-orang Mekah ngayakini bahwa pangeran teh leuwih ti hiji, duwikakeun bertanya-tanya dina surah Shad. Anjeunna nararoskeun aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Kunaon bet Muhammad make ngajadikeun pangeran teh kur hiji, padahal urusan urang teh loba, kuduna pangeran urang oge loba. Inna hadza la syai'un ujab. Ia membuat orang-orang Mekah, orang-orang musyrik harita ngerasa kaget.
Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masihan penjelasan. Rasul ngajelaskeun bari sabar, Rasul ngajelaskeun bari tawakal, Rasul ngajelaskeun bari telaten supaya masyarakat faham ieu anu disebutkeun al-bayyinah. Jadi anu disebutkeun al-bayyinah teh penjelasan anu sangat jelas, gamblang sareng rasional. Rasul nyarios dina hadis anu diriwayatkeun dina Musnad Ahmad bahwa lamun dibahasa urangkeun mah sapertos kieu lah hadisna ieu aya dina Musnad Ahmad. Pami nganggo bahasa urang kirang langkung sapertos kieu bahwa saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalma-jalma anu nyembah kasalian ti Allah eta kamatsali rajulin ishtara 'abdan min khalisi malih biwarikin au dhahabin. Rasul nyebatkeun jalma-jalma anu nyembah kasalian ti Allah eta kamatsali rajulin ishtara 'abdan min khalisi malih biwarikin au dhahabin. Diibaratkeun faja'ala ya'malu maranehna daraek gawe tapi wayu'tihu la tahu ila ghairi sayyidi fa ayyukum sarrahu ayyakuna abdahu kadzalik fa ayyukum sarrahu ayyakuna abduhu kadzalik. Nabi salajengna masihan analogi, wahai masyarakat Mekah, kumaha lamun aranjeun jadi pembantu atanapi jadi seorang budak terus gaduh dunungan seueur. Bari sakabeh dunungan anjeun gaduh parentah anu beda-beda, gaduh karesep sareng kahoyong anu beda-beda, sadaya atasan anjeun, sadayana dunungan jeung majikan anjeun, naha aranjeun bakal resep lamun gaduh dunungan anu seueur. Ji Rasul masihan analogi, saur analogi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu tadi kamatsali rajulin istara 'abdan min khalisi mali anu aya dina Musnad Ahmad eta. Rasul masihan analogi saur anjeunna, wahai masyarakat Mekah, kumaha lamun aranjeun jadi pembantu atau aranjeun kabeh teh jadi budak terus gaduh dunungan teh seueur leuwih ti hiji, bari sakabeh dunungan eta teh dunungan anjeun, kabehanana gaduh parentah anu beda-beda, gaduh karesep sareng kahoyong anu beda-beda, bari sadayanana eta teh atasan anjeun, sadayana dudungan jeung majikan anjeun. Nah aranjeun bakal resep lamun gaduh dunungan anu seueur samodel kitu. Orang-orang Mekah harita ngajarawab, wah repot Muhammad, sulit lamun urang gaduh dunungan loba seperti kitu mah. Kumaha saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pangeran anjeun mangrupakeun dunungan anjeun. Kumaha lamun pangeran anjeun loba, beda kahoyong, beda parentah, aranjeun pasti bakal bingung. Kumaha cek masyarakat Mekah, atuh ari kitu mah Muhammad geus we normalna boga pangeran teh hiji, sehingga kaum musyrikin kacabut tina akar-akarna mengenai pemikiran bahwa pangeran kudu loba. Ieu anu dimaksud dina surah Al-Bayyinah, lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Bahwa jalma-jalma kafir, baik kafir ahli kitab maupun kafir musyrikin Mekah, maranehna teu pernah lepas dina sifat kakafiranana nyaeta menuhankan banyak Tuhan, mangeran leuwih ti hiji, dugikeun kadatang sebuah bayyinah. Naon bayyinah teh? Bayyinah teh nyaeta sebuah argumentasi kebenaran anu sangat jelas. Setiap membawa kebenaran itu argumentasinya meyakinkan. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saha anu gaduh argumentasi meyakinkan teh nyaeta Rasulun minallahi yatlu suhufam mutahharah. Nyaeta Rasul anu macakeun lampiran-lampiran suci, nyatana Al-Qur'anul Karim. Ku ayana analogi anu tadi sehingga orang Mekah sadar susahna jiga kumaha lamun gaduh pangeran loba, bari parentah karesep jeung kahoyongna beda-beda, hukumna beda-beda. Ieu matak ngabingungkeun,
Akhirna maranehna mengakui bahwa pentingna logika tauhid. Ia jadi bukti bahwa Rasul benar-benar berstatus bayyinah. Kemudian analogi betapa salah sareng awona urang saat nyembah kasalianti Allah Subhanahu wa taala. Nomor kedua, aya deui Rasul masihan analogi betapa salah sareng awona urang saat nyembah kasalianti Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyontokeun sakumaha hadis anu tadi nu dikutip tina Musnad Ahmad teh ya. Saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kieu. Misalna anjeun gaduh pembantu atanapi lamun zaman baheula mah gaduh budak lah. Ku anjeun dibeli tina harta anjeun meulina tina duit anjeun. Terus budak atawa pembantu anjeun kerja, anu mere daharna anjeun, anu mere nginum anjeun, tempat tinggal ti anjeun, sagala fasilitas ti anjeun. Kemudian budak-budak mau bekerja tapi hasil pekerjaanna dipasihkeun ka batur. Cik kira-kirana aranjeun resep henteu lamun boga budak jiga kitu. Orang Mekah, orang musyrikin Mekah harita ngajawab, wah, urang teu resep lamun boga budak jiga kitu Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngawaleur deui, sami sareng pangeran. Sami sareng pangeran. Anjeun dahar ti Allah. Anjeun nginum ti Allah. Tempat tinggal anjeun ti Allah, sagala fasilitas anjeun ti Allah, terus aranjeun nyembah kasalian ti Allah, itu aneh atawa henteu? Kalah nyembah kanu teu masihan naon-naon ka aranjeun, nyembah berhala, nyembah patekong, nyembah Tuhan salian ti Allah, tur padahal anu masihan fasilitas sagala rupi kaperluan jeung kaperyogian aranjeun teh kepan saha? Allah Subhanahu wa taala. Di saat eta maranehna berpikir betapa hina dirina, betapa salah dirina anu salami ieu nyembah berhala, nyembah patekong, nyembah seuneu, nyembah matahari, nyembah tatangkalan sinareng salajengna, tur padahal setiap anu disembah ku aranjeunna teu masihan manfaat, teu masihan madarat, teu mere naon-naon, teu masihan fasilitas naon-naon. Nah ieu anu disebut Rasul bener-bener bayyinah. Ketika melontarkan kebenaran benar-benar lugas jeung jelas sehingga tiasa diterima ku logika akal sehat, kulantaran setiap akal sehat bakal narima kana agama Islam ieu. Disebut we ku Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an, fitratallahi allati fataran nas 'alaiha, bahwa agama ieu agama fitrah, jalmi normal, jalmi anu berpikir secara normal pasti bakal narima kana agama Islam. Sehingga dina sababaraha ayat disebutkeun agama ieu teh kanggo liqaumi yaqilun, kanggo liqaumi yatafakkarun. Agama ieu jang kaum anu kersa mikir, agama ieu jang kaum anu kersa mikir sareng anu kersa tafakkur. Jadi lamun di pikiran sangat kaharti pisan agama Islam akal sehat, sangat kaharti pisan ku akal logika. Kapungkur kanggo ngaleungitkeun kamusyrikan dengan logika kafir Mekah anu nyebutkeun bahwa urusan kita banyak maka perlu pangeran anu seueur. Itu panjang sekali prosesnya. Di antarana ayat-ayat anu spesifik tentang hal eta. Allah Subhanahu wa taala nyaurkeun dina surah Az-Zumar ayat ke-28. Bismillahirrahmanirrahim. Daraballahu mathalan rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathalan. Alhamdulillah bal aktsaruhum la ya'lamun. Daraballahu mathalan rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathalan. Ya Allah Subhanahu wa taala ngadamel hiji perumpamaan kumaha lamun anjeun jadi seorang pembantu atanapi asisten, terus anjeun gaduh dunungan seueur anu kahoyong sareng karesepna benten-benten, teras dibanding misalna anjeun janten pembantu dengan satu majikan atanapi dunungan anak kur hiji,
anu akhlakna sae, komitmenna sae, anjeun bade milih anu mana? Itu pertanyaan. Anjeun bade milih anu mana? Di perumpamaan dina surah Az-Zumar eta ayat 28, ujung-ujungna tina perumpamaan dua perumpamaan eta Allah nyebatkeun anjeun rek milih nu mana. Kemudian kafir-kafir Mekah ngawalaler. Tentu orang bakal milih majikan anu ukur sakadar hiji, anu gaduh akhlak sae. Lamun dudungan loba orang bakal jadi repot jeung riweuh. Kitu saur masyarakat Mekah. Lalu saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atuh pami kitu mah tos we, pangeran anjeun oge hiji, mun langkung ti hiji bakal riweuh sareng repot. Beda-beda kahayang, beda-beda karesep, beda-beda parentah. Terus mereka baru tersadar bahwa pangeran ka pangeran leuwih ti hiji teh salah jeung malah bikin repot, bari resikona langkung seueur. Nah hal ieu disebut mufakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Maranehna jalma-jalma anu musyrik gak mau tercabut dari akar kemusyrikannya sampai datang al-bayyinah. Al-bayyinah sebuah bukti kebenaran yang begitu jelas dan begitu nyata. Saha kebenaran eta teh? Nyaeta rasulun minallahi yatlu suhufam mutahharah. Rasulna Allah anu macakeun kana lampiran-lampiran suci. Nah lampiran-lampiran suci ieu dina bahasa Arab diikutkeun wajan isim maf'ul disebutna teh mushaf. Nu mata kitab suci Al-Qur'an ieu ditulis di sahifah, dina bahasa Arab dijamakeun mah janten suhuf. Ketika dicetak sinareng dijilid janten mushaf. Itu sapertos kitu. Contoh terakhir, satu acan ditutup kapungkur orang-orang kafir Mekah itu janggal sebab aranjeuna oge gaduh pengetahuan bahwa nabi itu bersyarat harus turunan dari bangsa Israel. Sebab kaseseueuran nabi turunan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim sakumaha urang terang Nabi Ibrahim gaduh murang kali namina Nabi Ishak. Nabi Ishak gaduh murang kali namina Nabi Yakub. Nabi Yakub gaduh murang kali namina Nabi Yusuf. Sehingga Yusuf bin Yakub, Yakub bin Ishak, Ishak bin Ibrahim alaihi salam. Ketika nabi ini hidup di Palestina, ketika nabi-nabi ini hidup di Palestina alias di Yerusalem, itu kayak jadi aturan bahwa nabi itu kedah turunan ti Bani Israil. Sehingga ketika orang-orang kafir Mekah dari kelompok ahli kitab, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendakwahkan diri, memproklamirkan dirinya sebagai nabi, sebagai rasul, maranehna ti ahli kitab ngerasa janggal. Bagaimana mungkin nabi ti turunan Arab? Nabi kuduna orang-orang Yerusalem atau orang-orang Palestina. Kemudian Allah Subhanahu wa taala masihan penjelasan di Al-Qur'an. Surah Allah Subhanahu wa taala, fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim, bahwa Muhammad mangrupakeun turunan Nabi Ibrahim. Bukti nyata bahwa di Mekah aya tapak sampean Nabi Ibrahim anu ayeuna ku urang masuk disebutna teh maqam Ibrahim. Saatosna dilacak, diteliti, ternyata bapa aki uyutna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alias leluhurna Kangjeng Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta leluhurna Kangjeng Nabi teh namina Adnan. Lamun dina tarikh Islam masuk disebutkeun Adnaniyah. Adnan ieu dina sejarah-sejarah disepakati di antawisna Syekh Ja'far Al-Barjanji nyebatkeun wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyyah ila dabihi Ismail nisbatuhu wa mumtamah, bahwa Adnan ini tertulis secara lengkap merupakan turunan ti Nabi Ismail. Ismail mangrupakeun putra ti Nabi Ibrahim. Kemudian maqam Ibrahim oge dibuktikan ku sekian sejarah bahwa Ibrahim kantos di Mekah. Nyata ketika Hajar ibu Ismail kesulitan melarian cai, ulang anting ka sofa sinareng kamarwa anu ayeuna masuk dikenal ku urang dina haji terutamina sebagai istilah sa'i. Sareng caket Ka'bah aya anu namina Hijir Ismail. Hijir Ismail margi kapungkur eta teh Hijir Ismail teh janten kamarna Nabi Ismail.
hijir hujroh itu kamar atanapi ruang khusus kanggo Nabi Ismail. Sehingga jelas sekali bahwa Ibrahim, Hajar sareng Ismail kantos hidup di Mekah. Kalau mun kurang di Bandungan mah aya doa di Nabi Ibrahim alaihissalam sareng Nabi Ismail dikakeun dina doana teh nyungkeun ka Allah Rabbana wab'ats bihim rasula. Ya Allah utus seorang rasul di tempat ieu ti kaum anu ieu. Lalu lagi-lagi kelompok kafir yang ada di Mekah di golongan ahli kitab sadar setelah mengetahui, setelah faham bahwa Nabi Muhammad itu seperti itu identitasnya, akhirnya mereka kafir yang ada di Mekah dari golongan ahli kitab tersadar bahwa Muhammad layak sareng cocok jadi nabi. Margi anjeunna oge masih keturunan ti Nabi Ibrahim alaihi salam. Ieu anu disebutkeun fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim, bahwa di kawasan Mekah atanapi di kawasan Hijaz jelas sekali ayat tapak lacak Nabi Ibrahim alaihi salam. Lagi-lagi ini adalah bayyinah. Bayyinah teh anu tiasa ngaleungitkeun sifat kemusyrikan, sifat kekufuran. Margi lewat penjelasan-penjelasan anu panjang ieu kemudian benar-benar diketahui bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi nabi itu adalah sah, cocok sekali karena tina segi dakwahna bener, tina segi perilakuna bener, hujah-hujahna bener, ayeuna tina segi nasab oge bener lantaran beliau kalebet kana keturunan ti Nabi Ibrahim alaihi salam anu mana lewat jalur Nabi Ismail alaihi salam. Nu ku para ahli sejarah mah sok disebatkeun turunan Nabi Ismail teh nyaeta Arabul Musta'ribah. Awa lamun urang cobi muka kana sejarah-sejarah Nabi diantawisna kantos kusim abdi ditinggalian dina kitab Ar-Rahiqil Mahtub. Ternyata Aqwamul Arab itu mencek urang mah awal mula keturunan bangsa Arab itu kabagi tilu. Hiji aya nu disebutkeun Arabul Aribah, dua aya disebutkeun Arabul Musta'ribah, katilu aya disebutkeun Arabul Ba'idah. Hiji Arabul Ba'idah, kadua Arabul Aribah, tilu Arabul Musta'ribah. Tah ieu keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di jalur Nabi Ibrahim anu ka Nabi Ismail teh disebutna teh sok disebatkeun ku para ahli sejarah mah Arabul Musta'ribah sapertos kitu. Ieu penting ku urang diketahui sambil dikaji. Margi agama ini butuh tradisi dan tradisi ini menjadi komunitas sosial sehingga ketika tradisi ini sudah mantap insyaallah lewat kebenaran agama ieu bakal nyingkirkeun pirang-pirang kamusyrikan. Contoh paling gampang lah sapertos kieu. Nabi nyare ka urang sadayana kana nyembah batu, tapi kemudian dina tradisi Islam itu sendiri aya jalmi salat kemudian sujud yang secara zahir sujud itu mencium batu atau mencium masjid lah. Makanya masjid tempat orang sujud. Komo deui pami urang nyium kana Hajar Aswad. Ya, komo deui lamun urang nyium kana naon? Hajar Aswad. Secara kasat mata seakan-akan kita ini menghormati betul Hajar Aswad. Sehingga jalma kafir mencibir bari ngaledek, Muhammad itu aneh. Manehna nyare ka urang nyembah batu. Tapi manehna sorangan mencium Hajar Aswad seperti itu. Manehna sorangan nyembah batu. Orang kalau sujud seakan-akan seperti itu. Tapi lewat penjelasan Nabi bahwa orang sujud hanya wungkul kepada Allah Subhanahu wa taala, urang lamun sujud maca sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa saqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wajah kami sujud wungkul ka zat anu tos nyiptakeun diri kami. Jadi urang sujud wungkul ka zat anu tos nyiptakeun urang sarerea. Nu masihan ka urang sadayana pangdangu, nu parantos masihan ka urang sadayana paningali, wungkul Allah anu ahsanul khaliqin, wungkul Allah zat anu paling baik dalam penciptaan. Ieu penting pisan ku urang didugikeun sehingga sujud urang mangrupakeun simbol tawadu, teu aya kaitanana sareng urang nyembah batu. Sehingga ku urang diajarkeun ka para marurang kalih urang samudayana ketika sujud macakeun subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Urang ngajarkeun ka anak keturunan urang sadayana
bahwa segala rupi salianti Allah Subhanahu wa taala mangrupakeun makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Andaikan teu aya tradisi tauhid anu dijelaskeun begitu detail, saat haji urang baca talbiyah labbaik Allahumma labbaik innal hamda wan ni'mata wal mulka la syarika lak. Setiap kita haji mengitari Hajar Aswad kita bilang labbaik Allahumma labbaik innal hamda wan ni'mata wal mulk la syarika lak. Ketika orang nguriling dina nalikana orang haji tawaf ngurilingan Ka'bah ngurilingan Hajar Aswad, orang nyarita segala rupi nikmat pamasihan ti Allah Subhanahu wa taala. Daya sekutu bagi Allah Subhanahu wa taala, daya mitra bagi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kulantaran ieu ku urang dimaklumatkeun, ku urang dikumandangkeun, meskipun umat Islam itu nyium Ka'bah, nyium Hajar Aswad, moal disalahpahami sebagai bentuk penuhanan kepada Hajar Aswad atanapikeun Ka'bah. Karena kita ungkapkan innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la syarika lak. Teu aya syirik, teu aya sekutu, teu aya mitra kang Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tina sekian talbiyahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita ketahui bahwa ia merupakan bentuk pemaklumatan tauhid, bahwa tauhid harus dikumandangkan lewat kalimat-kalimat thayyibah, lewat pemikiran-pemikiran hujjah bahwa Tuhan pasti kurhiji sareng anu jadi Tuhan wungkul Allah Subhanahu wa taala. Karena andaikan ieu teu dikumandangkeun lah nya, lamun teh mah hal-hal samodel kieu teu dikumandangkeun, terus aya ritual anu secara lahir kasat mata ieu nyium Hajar Aswad, nanti seperti tuduhan orang-orang kafir bahwa Islam itu aneh. Oh nyarek nyembah batu tapi aya ritual mencium batu. Sebab gitu teu jadi aneh ketika Imam Bukhari anu kaasup kana perawi besar hadis sahih anu ngariwayatkeun Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dina tiap-tiap nyium Hajar Aswad anjeunna komentar kurang apal maneh gitu nya. Cek Sayyidina Umar ngomentar kana naon kana batu. Cek Sayyidina Umar kuring apal yen maneh teh ngan saukur batu la tadurru wala tanfa. Lumana anjeun teh ngan saukur batu Hajar Aswad, anjeun teh la tadurru wala tanfa, teu mere madara teu mere manfaat. Mung seg kuring teu ningali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyium ka maneh, cek Sayyidina Umar, maka kuring oge moal daek nyium maneh. Ieu Umar dina rangka mutabaah wae ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab Al-Qur'an surah Ali Imran ayat ke-31 marentah kudu nuturkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun nuturkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakal meunang kanyaah jeung ampunan ti Allah Subhanahu wa taala. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum. Oge harita pangna Umar bin Khattab nyarios kitu kana batu Hajar Aswad nyebutkeun kuring apal yen maneh teh ngan saukur sakadar batu la tadur wala tanfa, teu mere madarat teu mere manfaat. Mun seg kuring teu ningali Rasulullah nyium ka anjeun kuring moal nyium ka anjeun. Sabab dina waktu harita pangna Umar ngobrol sapertos kitu aya momentumna. Kunaon Sayyidina Umar maka nyarios kitu? Sayyidina Umar harita susah-susah masihan penjelasan sapertos kitu. Margi harita masih keneh aya anu salah faham bahwa mencium batu itu identik sareng misalkeun menuhankan batu atau mendewa-dewakan batu lah. Sehingga Umar butuh memberikan penjelasan anu begitu detail bahwa kamu hanya batu anu teu tiasa masihan madorot sareng teu tiasa masihan manfaat. Tapi secara tradisi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maneh dicium, ya kuring oge nurutan nyium. Ieu penting pisan penjelasan-penjelasan sapertos kieu, maklumat-maklumat sapertos kieu. Labbaik Allahumma labbaik, sehingga semua ritual muslim teu disangka tanapi teu disalahpahami sebagai bentuk pemujaan materi. Nah, lagi-lagi penjelasan detail sapertos kitu disebut al-bayyinah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah. Tauhid ieu bener-bener kedah dijiwakeun dina hate urang samudayana. Bahkan urang sering ngadangu ti kersana Mama Khair Afandi di Manunjaya
pesantren Miftahul Huda anjeunna sok ngadawamkeun maca kana kalimatut thayyibah. La ilaha illallah, la maujuda illallah. Di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah. La ilaha illallah, la ma'buda illallah. Di dieu kieu ayeuna abdi ibadah ka Allah. La ilaha illallah, la matluba illallah. Dipidamel kalakuan pedah parentah dat Allah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Dipidamel kalakuan malaridona dat Allah. Bismillah tawakkalna 'alallah, la haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaik. Mudah-mudahan naon anu didugikeun ku pribados cukup singkat, tapi mudah-mudahan aya manfaatna khusus kanggo diri pribados umumna kanggo urang samudayana. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Maaf, sateu acan ditutup. Cobi urang sareng heula nadom anu dina aya Majmu'atul Aqidah. Hade bener aqidahna, wahdatul mawjud ngaranna. Hade bener ibadahna, wahdatul ma'bud ngaranna. Hade bener pamolahna, wahdatul matlub ngaranna. Hade bener tujuanana, wahdatul maqsud ngaranna. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.